A, tadi abi hayang seuri aya, keuheul aya, lain aya aki-aki gerah balanya ka dieu. Teu apal ngaran sigana teh. Neng, punten cenah. Meser anu hideung, naplok, buleud ngajeplok dina tembok cenah. Yang anu meunuu cenah naon atuh sok atuh abi teh bingung dibere ieu salah, bere itu salah. Sing sok kamu oge da keuheul ka kana teh. Nya wajar aki-aki mah ngaranna ge aki-aki geus pikun geus poho ye. Kuna teh ku kamu teh dibere hiji-hiji kabeh. Balanya teh eta aki-akina. Hah, teu jadi balanya teh. Ku abi nu ieu salah cek urang tanyakeun heula ka tukangna naon namana. Imah nu ngagedenguk neng hideung. Ngajeplok naon atuh dan salah nu ieu salah itu salah. Dibere inbau ge lain nu ngadenguk teh teuing naon eta teh biasa nu ngadenguk hideung naplok teh pan inbau. Lain ieu mah tak emosinya teu jadi nya salah wae ah. Emang heueuh da ari nu ngadenguk naplok dina tembok mah iwal imbau. Ah, aki-akina we lieur meureun nya. Naon cing, tungtungna teh ngomong deui si aki-aki eta teh. Eta neng cenah anu layana panjang hideung nah. Naon cek urang teh beuki lieur emosi matakna. Ah, emosi pokona mah.